di almarhum mama Eyang Adroy Mahmud anu turun temurun ya sia-sia anu kena didugikeun kaya anu cinta kana seni gitu nya. Hayang maringos ieu ulah dugikeun ka pencak silat punan Sunda bakal mah. Tah, lalu dugikeun ka puncak dunia artinya amin tah itu ya kapan aya ka ulah gancang deui ka ieu abieuna kitu nya ya eta pakopatnya pakopat areren asa ka ieu barehun apa sama saur.